Assalamualaikum baraya. Selamat pagi. Ya aduh, bade maraban heula ikan lauk tak apa. Yo, tuh yang parabna oge seueur persiapan. Wah. Tuh. Ayo ikuti saya yang ganteng ini baraya lah. Kita marab lauk. Ah, iya balong abi teh tinggal. Seueurnya. Wah, tinggal baraya. Wah, oh. Wah. Wah. Ramenya, ayo ka dieu tuturkeun deui abi. Oh, tinggal. Wah. Lega kieu baraya. Tah ieu teh nu abi hungkul kadanya ya. Nu juragan kampung. Oh. Wah, tinggal baraya tuh. Oh. Oh, tinggal. Wah. Oh, seueur. Ayo ngiring deui ka abi. Tuh, ah tinggal. Wah, tinggal baraya. Ah, tuh. Wah. Resepnya. Oh, aduh. Ah, aya nu gedean dah euy. Tah. Nu gedean tah. Tuh. Ya. Ah, iya aya keneh kade. Ah. Wah. Ah, sakedik deui kang upadi dieu ah, teu ayaan kita padi dieu we lah. Wah, tinggal duh. Nah, eueuhan laukna mah. Ya, nuhun, nuhun ah. Emang maneh ngalamun wae. Hah? Heuh aing teh ngalamunan hayang loba duit euy. Gadag atuh. Dari gadag mah atuh ah capek aing teh. Aya? Hah? Aya. Nya hayang atuh beunghar masa anu embung. Urang nguput tuyul we atuh. Ah sia, nguput tuyul. Daek maneh nyusuan. Ah, embung nyusuan. Heeh, sarua we urang ge da embung da susuan urang mah. Pangneangan ieu we. Dengan naon sih teh? Ah. Rek nyegik maneh. Ah. Jauh daek mah. Pangkasa ieu. Ka ieu leuweung. Rek naon sih teh ka leuweung da moal beunghar ka leuweung. Hah? Uang menta. Minta ka saha aing mah? Kalau eta abah-abah ka yang wiri. Aing mah. Jadi kan orang teh langsung beunghar. Ah, dah hese atuh ayeuna mah. Minta ka Gusti da eueuh ngagepluk handap wae atuh. Kumaha hirup ayeuna mah Gusti. Hese. Heeh. Mesti ayeuna memikiran naon ngaranna teh lah. Mikiran pamajikan yang sabaraha maneh? Yang 5. Anjing aing geus sarua yang 5 mah atuh. Lieur Tapi ku hiji ge geus lieur euy. Mikiran anu teu mungkin mah geus we udud ah. Udud udud ah. Udud ah.